pangdangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca badai neraskeun hanca dongeng nu katunda sarios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan. Ieu dongeng karangan Ki Leuksa Paramitra ayeuna nincak bagian ka-24. Mangga kasugeri kaum dangu Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Mugi katampi kalayan kabingahan carios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan. Sarengsena dalahar manggana jeung Bi Imay dariuk di tepas hari. Duanana pahuleng-huleng sigana bingung panon manggana melong kaluar neuteup kana tatangkalan udauna perang. Malah mah loba anu ngalakai nu tinggangan karirang-rangna. Da puguh harita teh usum halodo nu kacida bangetna. Tangkal kai jiga nu rek pae. Kaayaanana teh estu matak pikarunyang. Siga-siga ripuh pisan teu kahujanan. Lir ibarat kaayaan manggana dina danget harita. Hirupna sasat aya dina tungtung nyawa. Pikiran rungsing hatena susah. Mendingang kana tangkal kaiteama. Kahirupan manggana teh keur ngarang-rangan. Salilana nungguan hujan nu bakal ngahuripkeun hirup manggana. Kunaon ngahulang mae kanggana? Bi Imay ngamimitian nyarita. Kamanggana, manggana ngarenyag terus musap dungut, renghap narik napas panjang, pok ngajawa bangun sungkan cumarita. Ah, kuna naon, mai akang mager haroream ngomong we, yete. Kuna naon, arita inu dipikiran mah, tapi ulah ngahuleng kitu. Simberak dagus kieu nasib urang mah. Sugan we kaharup maya robahna, keun bae dakuring marido, najan mangih kajadian kumaha bae oge. Ulah salempang kanggana mening oge. Simbunga ayeuna mah da duit geus meunang. Najan meunang nginjem oge da bakal kabayar. Bi Imay nyorocos ngomong sorangan. Ngalelemu hate salakina bisi keur mikiran perkara nasibna. Ayeuna mah Bi Imay anu sadar teh jeung tawakal lantaran geus kapikir. Sagala rupana mangganangan ukur ngarahuh narik napas panjang terus neuleuyan ciduk siga nu seuseut pisan. Da bener pipikiran manggana teh keur bingung mikiran pilampaheun akhirna pok nyarita. Ya nuhun we mae katarima pisan kasatiaan maneng teh. Akang ge bunga ngadenge pengakuan Imay teh asa gede hate ngadenge pamajikan sadar jeung tawakal. Sabenerna mah kieu mae akang teh keur mikiran pilampaheun sabab moal hade ari kudu cicing wae mah. Lantaran hutang kudu buru-buru dibayar. Ari mayar hutang teh apaan kudu-kudu uy. Ari duit teh kudu diteangan, ari nianganana kudu ku usaha. Tah kulantaran kitu akang teh kudu mikiran deui pausahaan supaya bisa buru-buru ngeunang duit keur mayar hutang. Kitu nu dipikiran ku akang teh. Kumaha kaharti kumaneh mae? Ceuk manggana bari neuteu. Nya kaharti kanggana, nya nuhun we atuh ari kitu mah tapi apaan? Hutang teh can sapoe-poe acan. Bener nama terangkeun heula hate teh ngarah bisa mikir nu leuwih hade anu hasilna alus. Jawab Bi Imay kalayan daria. Ya memang bener para mitra. Ari mikiran hiji perkara dibarengan ku panas hate mah moal hasil. Paling oge kalah kana mahan lieur jeung pusing. Ari tage manggana unggut-unggutan sabab tetela karasa benerna caritaan Bi Imay. Pok manggana nempas. Bener mai dah atuh pikiran geur kusut mah dipaksakeun ge kalah ka beuki pabeuli. Pajeujeut jeung acak-acakan keun lah. Keun bae lah. Jiga rek nu naon teh? Rek jiga nu senang we ayeuna mah moal mikiran hutang bisi matak poha kulu perkara nu bakal datang mah kumaha engke we. Kudu kitu pae ayeuna mah atuh kanggana. Wah, bagian cicing Bi Imay, kuring rek balanya heula ka warung. Sakalian bari rek mayaran hutang. Bi Imay nyarita na kitu teh terus nangtung. Suka imah sarta kebat ka kamar manehna nyokot duit sacukupna. Teulila geus kaluar deui samemeh indit pok manggana nyarita. Tuh, ciga tuh bayaran heula hutang. Tapi kade ulah poho akang pangmeulikeun bako mole nu banget. Atuh. Nan sakitu jawaban Bi Imay juru turun kaburuan terus init ngajug-jug ka warung. Lempang nasal sena kerda teu bisa gancang kawantu keur gede beuteung.
Satuntung para mitra biimai katempo mah manggana ditutup baik. Kumanggana teh. Bekilila beki jauh akhir nabi imai ngiles dina pengkolan. Manggana ngarahuh narik napas panon kekereceman si ganusera. Ges kitu terus musap benget pok manggana ngomong sorang. Ah, ayah-ayah wai, najan dipopalerkan di tetep wai, kasusah jeng kabingung tetek lengi. Reku maha jadina, lamun hutang aing teka bayar. Sabab duit anu menangin jem teh, lain dipake modal dagang. Ia makalah dipake mayaran hutang. Jeng dipake kira siap-siap persediaan rek ngaju. Hari mayar hutang kudu timana, mangkaning ngebogana bengis jeng teboga ras-rasa. Kajal malutik teh nanggap hina, bisa ruakin jeng kasato. Awas ya ratian. Lamun teu mere kalau ngaran ka aing rasakeun sia. Manggana tungtungna mah para mitra jadi ngancam ka Burati. Tina awahing ku nyeri jeung peuri. Sakabeh caritaan Burati teu daek leungit tina dedengeanana. Jing jelengeng bae dina ceuli, kawantu ka patri dina ati, napel dina rasa anu tunggara. Ngumpul dina jajantung sumaramah kana gabaya. Sakujur awak Manggana jadi kapangaruhan ku caritaan Burati nu matak. Siga nu manung perah nu matak ripu. Manggana sasat katenung ku nafsu. Kami saya ku amarah sabab sabener nama. Lamun manehna teu dinyanyeri ku kecap nu matak perih kana ati. Najan teu dibere oge moal matak naon-naon. Da ngaranna ge nginjeum. Tapi kulantaran kajurung ku nafsu kasarad ku amarah. Akhirna Manggana narima duit ti bahwihara. Sok sanajan saratna beura. Tina awahing ku hayang puas ku Buratina. Lantaran lamun aya jalan mah Manggana bakal bisa malik nyarekan ka Buratina atawa malik nyanyeri ku jalan naon bae oge. Jadi biasana duit ditarima. Jadi biasana duit ditarima sasat ngahaja neangan pijalani. Hanya kalpisan harita Manggana ka sasar pikir. Bet boga pikiran kitu nu akhirna dirina keneh nu mangih ka susah. Boro-boro jaga sedengkeun harita keneh geus ngarasa bingung. Manggana geus sadar kana hal eta tapi kulantaran geus kaliwat akhirna mah Manggana teu bisa majar kumaha. Kajaba tinarima kana naon-naon ubaka tumiba. Ah, kumaha jaga we nu penting mah aing kudu hirup. Sok Manggana bari jungangtung terus asup ka tengah imah gap kana baju paranti beurang. Papakean geus rada butut geus kitu rap kana anu rap dipake terus nareos ka dapur. Sarta harita keneh nyokot pacul nu aya di dalam di pojok dapur. Royong Manggana kapipir imah kabeneran boga paha. Ieu pakarang saeutik. Pakarangan saeutik kira-kira lebar 2 meter jeung panjangna 3 meter. Samemeh digawe Manggana nutup heula kana taneuh nu garing pisan. Lantaran geus bulan malencan aya hujan sigana teh teuas tiga cadas. Ieu taneuh nepi ka kieu gara-gara teu kasiraman ku hujan. Siga na hirup aing jelamun terus-terusan garing mabakal teuah siga taneuh nu kaholodoan. Jeung kibatan mikiran hirap nu hirup nu pabaliu. Mani gerek macul we aing paduli teuing teas dia. Narah gampang lamun geus aya hujan tinggal nelaka. Manggana ngomong sorangan kituna teh jolad-jolad ngalengkah panjang naker. Terus ngajegang tegep naker hiuk beres ngamimitian macul. Najan teuas jadi paksakeun bae, Manggana ngabudalkeun amarahna kana taneuh. Sakabeh kakeuna ditepakeun kana pacul. Harita para mitra ngadeluk macul teh. Teu galideur mangkaningna. Dina kaayaan panas poe, puguh we sakeudeung ge Manggana geus manik esa. Tapi manehna teu dipalire ku manehna terus we macul. Sumanget naker, gancang na carita, perawan di sadaya. Kocapkan saminggu geus kaliwat, harita paso sore, kira-kira wanci magrib. Manggana jeung biimai geus dariuk di patengahan. Sakumaha biasana bari ngadaguan waktu duanana sok narobrol, nyaritakeun sagala rupa perkara. Utama mah tina perkara pangabutuh sapopoe. Dina waktu nu saminggu, Manggana mikir berang peuting, mikiran pilampah, meangan jalan usaha nu hade. Sarta nu sakira kadada kaduga kumanehanna. Kalayan modal nu saeutik dina kaayaan kitu pok biimai ngamimitian deui nyarita.
Kumaha isukan teh kan narek tulus wae ka kota atawa rek diwi lemur wae usahana. Ari cek pamikir kuring mah ulawak ka jauh Kang, di dieu we atuh sing ngeuleukeun. Da teu boleh aya pakulian mah. Ari naon teh? Sabab kuring teh hayang katungkulan lamun ngajuru, mangkanin teu boga dulur kuring teh teu boga indung jeung bapa. Jadi lamun eueuh kanggana teh asa nu ngelis pisan ngan ukur di baturan ku paraji. Diimai ngageuri ka salakina. Lantaran manehna oncewang sok sieun teu katungkulan ku manggana lamun ngalahir. Ih, ari imai. Akang geus boga pikiran kitu teh sabab geus teu kudu disunahkeun deui. Akang geus apal pisan jeung imai teh geus nunggelis. Disanak teu kadang teu indung teu bapa. Tapi ai perkara usaha mah asana teh. Teu kudu kahalangan ku kitu sanajan rek ngalahirkeun geus aya waktuna. Bisa wae akang ngitung waktu anu ditu ngarah bisa ngungkulan dina waktuna ngajuru. Ari perkara usaha mah. Jadi naon teh? Kieu mah akang teh sabenerna mah geus teu bisa kuli di dieu teh. Mana komo da ayeuna mah usum harodo nu ngulikeun macul can aya lantaran sawah saraat keneh malah suluh jualeun jauh ka kota jeung deui. Asa kurang saimbang antara tanaga nu kaluar jeung hasil nu katerima. Pokona mah akang teh geus teu bisa usaha di lembur. Lain mung usaha tapi hayang nu kaharti kalayan aya hasilna. Dah kulantaran kitu akang teh geus mikir nu dilana saminggu. Ayeuna geus diputuskeun akang rek init bae ka kota. Rek usaha di ditu lantaran aya keneh babaturan nu dagang di kota. Nyatana si Ahun jeung si Musa sigana mah moal burung araya keneh di ditu. Tah sugan we maranehna bisa dipuntangan tulung ku akang. Pikeun mere bantuan supaya akang bisa dagang deui. Da barek toge basa si Ahung keur manggih ka susah teh sok dibantuan ku sarerea. Jadi kaputusanana akang rek init ka kota rek nguruskeun deui lalakon bae to. Ngantang tu ayeuna mah kudu ngamimikian deui tina hiji sabab modalna ge leutik. Kitu rencana akang teh mae. Kumaha geus kaharti ku imai cek Mang Ganda nerangkeun kahayangna. Kalayan Daria ku bi imai di Bandungan muni taliti naker pok bi imai. Nyata harti atuh mun kitu makang, mangga wae rek nyang deui ka kota oge. Keun bae dasarua bae usaha mah ngan omat sing ati-ati. Kajadian geus kaliwat kudu dijieun pelajaran. Ngarah urang leuwih taliti ulah nepikeun ka aya kajadian kitu. Atuh sajabati kitu kuring rek pepeling ka akang omat sing hade laku lampa. Lantaran kuring teh sok inget kana amanat kolot. Lamun pamajikan keur ka kandungan omat sing tarap ti dina sagarupa pagawean. Loba keun nyeun kahadean jauhan kajahatan. Bisi kalakuan akang anu na teh akang teh nya celaka nu jadi anak. Sabab loba kabejakeun Kang, kalakuan nu jadi bapa teh sok turun ka anak nu keur dikandung. Kasakitu amanat nu penting mah. Meureun akang ge apal keneh kana amanat kolot sabab kanggana ge geus leuwih nyaho. Kuring mengabejaan bisi akang poho. Atuh sajabati kitu ulah telat teuing bali sabab kuring teh bisi teu kaburu. Kuring teh keueung ari eueuh salaki mah kitu we kanggana. Diimai meni kandes naker mere pepeling ka salakina. Bisi para mitra sadaya manggana goreng. Lampah salila aya di kota mangkaning pamajikan keur ka kandung. Oh, syukur mah akang ge bunga dielingan de. Dah bener akang esok dipapatahan bareto ku inu. Ingat akang ayeuna ke ulah salempang eta pepeling bakal dicekel kalayan paguh ku akang. Da akang ge nyaah tu katurunan teh. Cik Mang Ganda bari marah mai. Manehna ngarasa bungah ngadenge caritaan pamajikanana. Sabab teu weleh-weleh mere pepeling ka manehanana. Nuhun atuh Kang Ganda, bra isukan mah geura usaha deui. Sabab loba hareupanna. Hutang bayareun si Utun Inggi uruse. Sedengkeun kuring moal bisa mantuan usaha da pugu beuteung teh beuki gede bae. Hese pisan rek bumampah boro-boro usaha nu beurat. Is, nya pugu atuh cicing we maneh mah. Ulah sok saraka hirup teh bisi mata goreng ka budak. Urus we awak sing tulaten ngarasa sehat jeung salamet. Keun bae usaha mah urusan akang. Teh mah Mang Ganda bari marah mah. Atuh geus kitu mah jeuk teu aya dinu nyarita.
Siga nu beak piomong di luar kadeng suara gaang jeung jangkrik menireang. Di imah jeung manggana ngajarang tul bae di tengah imah ngadaguan peuting anu karasa beuki jempling bae. Sanggeus liwat tuan Ci Isa manggana jeung Bi Imah arasup ka kamarna. Nu saterusna jempe teu kadenge naon-naon duanana ngambah nagara impian. Heuleut sapoe ti harita manggana geus aya di kota Bandung. Malah maharita keur leumpang mapai-mapai trotoar. Lengkahna bangun leungse. Esa ngoporot sakujur awak. Najan loba mobil jeung beca oge. Manggana tetep leumpang sabab duit teu cukup pikeun ongkos manggana. Harita teh paramita dina ongkos. Manggana tetep leumpang kalayan sabar digandengan ku mobil jeung kendaraan sejen. Nupasuliwer matak liur. Panasna panon poe beuki moreret bae cacakan manggana make sendal sakitu panasna. Komo lamun suku ditalanyan sigana teh asa leumpang dina ruha nuruhay. Para mitra kaum dang, beuki lila manggana beuki jauh leumpang. Jug-jug harita, harita teh para mitra hiji jalan urada sepi. Tempat si Ahum babaturanana. Babaturan dagang bareto. Tapi kulantaran jug-jug kuleumpang jalan asa namahan panjang. Manggana kacida capek. Aduh, tetela di kota leuwih panas. Panon poe menitaya ras-rasa. Karasana muni retep kana suku. Jaba hulu panas ka poe. Nyarek iraha aya hujan atuh. Tamu minum sirup seger sigana tapi duitnya seutik. Misiti cukup keur namahan modal dagang. Wayah nawe hanaan seutik masuk suganan si Ahum jeungna si Mula si Musa. Araya kene sabab candila papisah jeung aing. Na dagang kene soto atawa henteunya. Manggana ngomong sorangan bari leumpang. Mun kadengian ku batu rumah moal burung disangka nu sinting atawa disebut nu gelo anyar lantaran ari papakean bareles. Panon poe geus mengok mulon panasna malah kalah namahan. Kana sirah karasana meliliur suku retep asa disangrai. Srog manggana kahiji parapatan dirinya loba tukang beca nu gadaguan muatan. Malah loba nu melong ka manggana susuganan manggana rek naik beca. Tapi manggana nong toyot bae leumpang harita asup ka jalan urada sepi. Mobil jeung kendaraan sejen teu pati loba. Ngan bae ari beca mah meni pabuis keneh. Ah, mudah-mudahan we si Ahum aya di imah. Lantaran wayah kieu macan indit dagang biasana sok poso sore. Manggana ngagerentes dina hatena bari terus leumpang bangun lungse. Lantaran awakna karasa leuleus ti koro asa garing. Sirahna nyut-nyutan mata keuheul. Geulit sawatara waktu srog ka deukeut warung leutik di dinya aya gang anu heureut. Ngan cukup keur ngaliwat sajala sajelma. Suk manggana kadinya terus seseleke kana pipir imah nu pageye-geye. Dina srog ka imah nu leutik jeung depek hateupna handap pisan. Manggana ge kudu dongko rek asu pok manggana uruk salam. Punten. Punten. Cek manggana bari ngajanteng tapi ti jero imah eueuh nu nemalan. Ari pantona menutup menyerapet. Manggana geus mimiti curiga palangsiang baturna eueuh dirinya tapi can waka ponok harepan. Pok manggana uluk salam beukitari. Punten. Om. Om. Aya di imah euy. Di jero imah tetep jempe huleng manggana ngahuleng bakat ku bingung. Sabab geus tetela si Ahum eueuh di imah. Rek manggana ngarere ka deukeut janela di dinya aya bangku leutik nu geus reyon. Koloyong manggana kadinya geus diuk bangun lungse. Be. Cilakae. Cilaka 12. Imah si Ahum jarem pewai. Nyaha geus ini dagang atawa kumahanya. Jeung demen eueuh manusa ya. Kamarana nyaban biasana mah sok rame di dieu teh. Manggana ukur bisa kukulutus. Kaya di dinya sepi pisan malah mah tatangga ge jarempe. Hareupeun imah emang Ahum ngadingding tembok jangkung. Muka hareupna imah nu beunghar. Manggana ukur bisa nitip kana tembok, ketempuan teu bisa jauh. Estu rupek teu bisa mencar. Lir ibarat pamikiran manggana harita ngadadak sumpeng hati. Bingung jeung susah mata koreang lumampa. Lantaran harepan hiji geus yakin. Di mata kurangan kasusah nu dianalekeun teh.
Teka panggil jelemana, boro-boro, bisa nyuguhan si ente, tetepung-tepung acan. Tikoro mangga nak beki karasa sesitna, garing kahalodoan, hujanu di arep-arep tiayinu datang. Minang sawatara jong-jongan mamanggana nak ulang bay. Maneh nak kacida bingung nak, tinyaho naon anu kudu dipilampa. Mangkani misuku ges neles, awak capek kesa ngoprot. Beteng lapar, ngan untung barang kering ahulang titu kurunyong ayah hiji aki-aki nu datang. Lempang rumang iung kunang itik bangun ripu. Barang red kamanggana si aki menimoloho kereg lempang na erin. Kok nanya kamanggana hari sorana mah harus keneng si aki te. Udah, kenaon ayah dirinya ngajajeng tuwe giga semah nu jauh. Nawa nu ngaku ujang te. Cek si aki bari netup antem naker. Puguh mangganak menicuriha kadatangan si aki-aki. Asa ayanu melungan lir ibarat lauk sakarat kasiram hujan. Kuhaturan kila respisan abi te tamu nu tebi. Margi abi te urang kampung nu ngaja dongkap kadie badena pangan rencangan di. Ngejenengan ahum. Nanging anjina te betul ayah gerinya kamana anjina te ki. Manawi aki uninga. Cik mangganda bari netep kasih aki harapan timur. Oh, oleh nyapungan si ahum. Aduh, gus terata uing ujang sabab si ahum gus pindah. Kakara dua poe mukali buat pindah yaum. Nan hari akal aki dia nyahu, dia ingkamanya pindah na. Hari ujang sangaran, pernah nyahun kasih ahum deh. Si aki kalah malik nanya. Panon melohok kamanggana sedengkin mangganda meningaranyu. Ngadengi keterangan si aki te lantaran harapan geus pundas. Geus pundas pisan. Be. Tulus cilaka aing te tilap pisan teu jauh tina sangkaan. Orang si ahum geus daya dikieun. Ah. Geus daya di dieu hanya kawe duh yeumah teu teuingeun ahum ahum. Kumaha kumaha tuh abdi teh aki? Na ka mana tuh minarian si ahum teh nya? Cek manggana bari ngalima paroman ngagambarkeun sedih jeung bingung. Ujang ditanya kalah kembali tanya teing maha dudaki dia komo tenyahun-nyahun kasih ahum dengan wawu hungkul pada sok nyeroba komo leh aki dari mere matara banyaknya deh numadak ini tanya tenyahun aki dia tepati nyahun hari ngaran ujang saha adu jing bejaan sugan aja gunanya seksi aki bari maju salengka panon moloho kamanggana. Ngaran abdi mah gana. Gana? Nah, mani dua-dua cuing bonga ngaran te. Namu amah ni hari hubi. Gigi-gigi aduh marudang. Cing sebutan aduh. Tung dua-dua. Gigi-gigi song aduh gedah sebutan. Siksi aki bari colohok malah gana ge bari olohok. Sabab dengar tika caritaan si aki. Bangga nangga hulang bari ngusap tarang sangge serada dilapok nanya dek kasih aki. Kumaha ri aki, naon maksud aki teh ngalilieur wae ka kuring teh? Ongkoh nanya ngaran, ari geus dijawab kalah nitah nyebutan deui. Naon kumaha nu dipikiran aya di pikiran aki ge teh? Ari si ujang apa ngaran ujang teh gana? Ari gana teh pancarua jeung dua, jadi ngaran ujang teh dua. Nu matak sok atuh sebutan hiji-hiji. Naon atuh ngaran ujang teh hiji-hijina? Si aki bangun dari anaker. Hari manggana kalah kangarah nagaroan sirah bari karung lantaran pertanyaan si aki pabaliu tepugu. Oh iya aki, ngaran kuring telain gua tapi ganda. Oh gabut, buru-buru buka ngaran gua hiji gete ka urus ngaran kuring te. Toko nama lamun aki rek nyebut ka kuring sebut lai gana atau wajang gana gitu. Ngaran kuring no katelah teh. Yuk ah rek ini kuring teh. Manggana bari jungnang tuh maksud rek ini ningalkeun si aki nu rewel tapi gancang si aki ngalang. Ih, teke heula ujang nya wat usur-usur teh ing bari nyao ge. Reka mana ujang teh meuli di ganu punung. Kuring marek nyangan si ahum susuganan kapanggih sabab aya perlu nu kacida pentingna. Yuk selamat tinggal aki. Manggana ini bari ngacungkeun leungit. Kolayong para mitra ninggalkeun eta tempat. Tempat si aki nukir molohok malah mah teu direret-reret aja. Heuleut sawatara waktu manggana geus aya di jalan raya. Manehna limpang deui mapai trotoar bangun lungse.
mana komo dain wa pikiran bekirungsing si ahum nu jadi kebangharepan geus ruksa. Harita teh paramitra, boro-boro bisa mantuan kana kasusahna, jelemana oge teu kapanggih-panggih acan. Manggana ngarasa bingung kabina-bina, beuteung anu lapar karasa deui. Tuur meni nyorojot mangkaning kaayaan beuki buri. Harita panon poe geus mengok mulon, tapi ari panasna mah angger bae moal. Mobil sedan parawargi nuharerang jeung gedong-gedong saligrong teu matak jadi panghibur pikeun Manggana. Pikiranana tetep muluwut, bingung mikiran tilampaheun. Dulur teu boga baraya teu aya, boga babaturan hiji-hiji ge. Hiji-hiji nage imahna geus pindah, da puguh imah sewaan. Harita karasa deui kumaha sedihna jeung perihna. Jadi jalma nu hirup leutik. Estu netes semplek mincak semplak itu salah kilain kabeh nganinggang dirugi bae. Manggana harita para mitra ngomong dari jero haten. Aduh, kudu ka mana indit. Nasi ahum teh dagang keneh atawa henteu. Walang siang geus bangkrut, modalna beak tiga aing. Aduh. Lamun kita aing cilaka, aing bakal-bakal kata langsara. Nabi andalakeun kalah ka eueuh, mun kieu carana mah sarobe jeung ngarep-ngarep kalangkang heulang. Tapi ah, najan kota Bandung teh gede, ku aing rek dipapay we si ahum rek diteangan sugan we aya keneh milih. Manggana ngomong sorangan leungeun katuhu ngajingjing buntelan. Harita teh para mitra nuri eusi ku bapakean keur salin, jeung duit saeutik pikeun nambahan modal dagang. Inggris sababara ratus meter manehna leumpang. Dah harita beuki jauh bae malah mageus sababara kali dicarekan ku supir. Lantaran Manggana leumpang ngasok sosoloyongan ka tengah jalan. Da puguh pikiran malaweun jeung gawe ngalamun bae sajajalan. Katamah deui ku pikiran anu rungsing jeung awak anu leuleus lungse. Tapi Manggana tetep lumampah kalayan sabar mapai-mapai jalan nu teu pati rame. Ayeuna mah geus teu wanieun ngaliwat di jalan anu rame. Manggana sieuneun katabrak. Duh, munya narek ieu mah parabot dagang si ahum teh wah, moal ka dipulangkeun. Marah aing bisa dagang deui, tapi ah kumaha atuhnya satadina mah aing teh geus teu betah di kota. Hayang usaha di kampung, gabongan di kota mah loba gogodana. Duit meunang hese cape di lebok ku garong. Nu dinaling milih jamrak teh ku jelema gelo. Hah? Dasar kudu ngalaman ripuh geus rek maju kalah ka mundur deui. Manggana teu waleh-waleh mikiran dirina, rupa-rupa lamunan ngaganggu kana pipikiranana. Kajadian-kajadian nu geus kaliwat matak ngahudangkeun pipikiran. Jeung amarah, keuheul, jeung ngewa ka jelema jahat, tapi ngan ukur bisa kukulutus da puguh sagala rupa geus kajadian. Sarta geus kaliwat, satadina mah Manggana rek tetep tuma usaha di kampung. Numatak parabot dagang jeung modalna kabeh dibawa balik ka lembur. Ngan teu disangka-sangka waktu aya di terminal duitna direbut kuru kalate. Manggana nuleumpang tetep maju lumaku nuturkeun indung suku. Kapuguh teu boga tujuan utangtu pipikiran cana bisa manggih jalan. Anu hade na kudu kumaha manehanana. Tapi ari suku namah teu eureun-eureun terus lumampah kalayan sabar. Kitu deui panon poe beuki lida beuki turun akhirna surup pisan. Reup kaayaan jadi poek disusul ku tinggal beraina lampu listrik di sisi jalan. Manggana meningarahuh sabab geus tepi ka buri. Ari kalakuanana can puguh dumukna akhirna geus Manggana diuk dina temok hareupeun toko nu tutup. Panonana teu ka jalan nu rame kunu ngaliwat. Aduh, kalah geus buri. Kudu ka mana aing teh narek terus neangan si ahum atawa kudu kumaha? Ari kieu terus-terusan mah bisa sangsara aing teh mangkaning beuteung lapar ye. Ah. Teh jajan ku patah we tamah lapar teuing. Manggana teu lila diukna terus nangtung deui sarta harita keneh leumpang ngajugjug ka nu loba jalma. Susuganan aya nu dagang dahareun murah. Dari nu dagang mah loba di dinya ge tapi moal akur jeung duit Manggana. Nu diteangan ku Manggana tukang ku patahu atawa soto nu ditanggung. Da hargana tara mahal teuing. Teu lila srog hikahiji parapatan nu rada rame. Didinya loba tukang beca nu jarajan. Malah nu dagang ge meuni ngajajar, aya nu dagang baso, nu dagang goreng sampeu,
mudagang bajigur jeung sajabana. Barang ret kana hanapeun tangkal mahoni di dinya aya nu dagang ku patahu atuh manggana ngomong dina hate. Tuh geuning aya nu dagang ku patahu rek di dinya we jajan teh lah ngaramahi ku sawiti. Tapi sarua jeung dahar lumayan keur tamalapar. Gerentes hate manggana bari terus ngadeukeutan nu dagang. Sanggeus geus diuk dina bangku. Pok ngomong, "Cing pangdamalkeun ku patahu mah. Bangga bangga keantusan sekedapnya." Jawab tukang dagang bari terus ngumaheula piring kotor. Sigana tas loba nu jajan, nepi ka piring bersih teh beak. Ari manggana meniku metak ngempok ka daharan da puguh keur lapar pisan. Tapi teu wani jajan sakama-kama sabab panjang keneh lalakon kudu disorang. Bisi batak sangsara pisan. Dilit sawatara waktu ku patahu geus sadia kalawan piloba catur. Manggana buru-buru ngahanca ku patahu meni nyelebek ponyok pisan. Da puguh sakitu laparna. Kedila isi piring geus leudis. Manggana pinter pisan. Ari kana darang dahar mah. Najancan seubeuh ge kapaksa geus. Sabab duit mu api mahil. Barang jeung rengsena manggana dahar. Gek digigireunana aya nu diu. Sigana mah tukang dagang nu sejena. Ngan aja nyampurkeun ka tukang ku patahu. Pok eta jalma teh nyarita bangun geus loba pisan. Mengudi, ngarijan Rio deket perabatan, bet. Jadi tiisnya apa biasanya sok lomu dagang, ini tu dagang soto. Kamera, nak inanya? Cek jal manuka kara datang barin itu. Katukang kupat tahu, nu disebut Mang Udi teh, pok Mang Udi Malik nanya. Oh, perabatan mana jangan? Perabatan jalan raya, anu mana itu apa nak loba perabatan teh? Cek Mang Udi nanya, kajang Ijan. Nu disebut Ijan, pok na jawab bari pepeta. Eta di perabatan jalan raya pan biasa masuk rame dinya teh. Ini mah anu dagangnya. Satarima kuring teh pindah kadinya, sugane rame. Di batur kala ka areueuh. Oh, di dinya pan teu meunang ayeuna mah. Lantaran ngewa ka tempona cenah matak motoran jalan. Makanya ngapa jalan raya teteh sahanteuna we kudu bersih. Malah kamari mah di dinya teh aya anu bandel keukeuh we dagang di dinya pan di bawah jeung parabot dagangan anak. Buat tugas kebersihan. Buat tak simpe ayun mah muain wanita dagang di dinya teh. Sabab teu meunang. Mang Udi nerangkeun. Perkara tempat dagang Ijan meninggal ulang. Lantaran manehna kakaranya ho harita. Sigana waktu aya kajadian pembersihan Ijan mah keur teu dagang. Pok manehna nanya deui semuka ge. Atirahang ieu teh Mang Udi. Apan saminggu nu kaliwat marame keneh di dinya teh. Asa kakarang adenge kuring mah. Weh, bisa obat poe, temenang na oge. Memang, saminggu kamari mah bisa kene, tapi enya mah geus temenang. Singsa jalma nu maksa, tangtu bakal ditangkep. Sabab teu nurut ka peraturan. Da memang bener atuh jang, lamun dagang tetep we di dinya, sakarep-karep, wah, jalan teh moal puguh rupana. Hiji matak kotor, kaduna matak bahaya. Mun aya mobil nu mengpar ka sisi, apan matak silaka. Matak satuju pisan, mang mah. Namun didinya temunang dagang deh. Kan baik lalu bakin tempat nu sejen. Urang didi gitu burung payu gening. Cik Mang Udi bari nunyu. Kana dagangan anak nu harita geus tinggal setengah. Waktosna se. Ui. Mangga kasugri kaum dangu Mang Jaya ngahaturkeun. Winu jeung kantun bae. Permisi.